Di rong di pijen Bukolotna, orok awewe dina kardus kapangi keluarga di Kabupaten Cianjur di tampilan di sisi jalan. Warga memanggian eta orok sari kamu buka bidan yang kena lawan eta orok. Kan seteka pola nyelametkeun orok anu samemeh ngagogoler dina kardus di sisi jalan di Kampung Cijeler, Desa Sukajadi, Kecamatan Karangtengah, Kabupaten Cianjur. Nalika kapanggih orok dina kaayaan kabulusan, warga saharita ngaganti pakaianna tepi ka nyimbutan eta orok anu ngan ukur di simbutan sarung teh. Di Pilawang hipotermia, warga saharita mawa eta orok anu beratna 3,4 kilo tur panjangna kurang leuwih 50 cm teh kabidan anu deket pikeun dirawat. Najan dicendekeun sehat, eta orok anu dierong karek umur 10 poe teh satuluyna dibawa ku pihak polisi sektor Karangtengah jeung bidan desa ka Rumah Sakit Umum Daerah Cianjur Sayang pikeun dirawat secara maksimal. Ada warga kesini, apa gimana ceritanya? Ada warga kesini yang bilang nemuin ada bayi di sana. Bayinya perempuan? Perempuan. Kira-kira baru dilahirkan apa gimana? Udah. Pihak rumah sakit nyindekeun kaayaan orok anu jateh dina kaayaan sehat bari teu kuat kieu. Pikeun ditangenan leuwih gemet, pihak rumah sakit ngalakonan koordinasi jeung dinas anu boga wewenang. Kapan datang bayi datang sekitar jam 23 Pak, jam 23 malam tadi. Bayi diantar oleh pihak kepolisian dan didampingi oleh bidan desa setempat, Pak. Untuk kondisi panalungtikan pikeun ngaguar pelaku anu telenges miceun eta orok. Heri Setiawan, Bandung TV.